Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falanas'alannal ladzina ursila ilaihim walanas'alannal mursalin falanaqussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin wal waznu yaumaidzinil haqq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu faulaika alladzina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Bubuka awasan Al-Quran surat Al-A'raf ayat genep dugi ka ayat 8. Ikhwati iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, materi dina ungi ayeuna tangtosna ninggal kana perjalanan hirup manusia ti awal dugi ke akhir, ternyata teu aya hiji oge iwal ti bakal dipenta pertanggungjawaban. Jadi teu aya kahirupan di dunia iwal ti sadayana boga tanggung jawab di payunan Allah Subhanahu wa taala. Naon margina? Margi ternyata sadayana itu milik Allah, anu kaduana yen anu diterapkeun jeung dipaparinkeun sadayana amanat ti Allah. Jalaran kitu pasti kedah aya pertanggungjawaban. Dina Al-Quran aya dua ungkapan, lillahi ma fis samawati wa ma fil ar, aya oge lillahi man fis samawati wa man fil ar. Upami dikoreh tangtosna aya dua nu beda, nu hiji mah ma, anu kadua mah man. Keur nerangkeun naon upami ma itu cenderung kana ghairul akil, perkara anu teu berakal. Tapi lamun man itu perkara anu berakal. Hartosna yen naon wae nu aya di dunya bade nu berakal atawa nu teu berakal sadayana lillah, kagungan Allah. Nah, tangtosna patali jeung manusia yen sadayana nu Allah nu keur diamanatkeun ka tiap-tiap manusia, mangka sadayana nu diamanatkeun bakal dipenta pertanggungjawaban. Malah tong boroning umat, malah kalebet para nabi oge bakal dipenta pertanggungjawaban. Jadi tingkat nabi ge bakal dipenta pertanggungjawaban. Contoh Nabi Nuh. Nabi Nuh anjeunna bakal dipenta pertanggungjawaban usia nupang kolotna di alam dunya, tapi umat anu pang sakedikna. Tah tangtosna ieu bakal dipenta pertanggungjawaban ku Allah Subhanahu wa taala kondisi sapertos eta. Matak diantarana Allah bakal naroskeun ka Nabi Nuh hal balagta, nah anjeun geus tablik, itu dipenta pertanggungjawaban.
Nabi Nuh bakal ngawaler balagtu simkuring tos tablik. Sanu jadi saksi anjeun Muhammad wa ummatuhu Nabi Muhammad kalih umatna. Ieu jadi dalil yen tingkat Nabi oge bakal dipenta pertanggung jawaban. Nah kulantaran gitu dina ayat Al-Qur'an surat Al-A'raf Allah ngadauh palanas alannalladzina ursila ilaihim kami baris nanyakeun ka jalma-jalma nu diutus rasul ka maranehna. Ari urang geus tepi tos aya rasul teu acan. Ari urang tos aya rasul tos aya tah tangtosna ku tos ayana ieu bakal aya kalebet kana ayat nu ieu kami bakal nanyakeun ka jalma-jalma nu diutus para rasul ka maranehna. Matak ayat 2 engke bilih muncul patarosan mun ayat ieu bakal ditanya ka umat anu geus datangna rasul. Ari umat anu can datang rasul baris ditaros moal. Contoh, jalmi-jalmi nu hirup di Indonesia tahun 500-an. Kan Islam can aya. Kira-kira bakal ditaros moal dia mau lahir. Bakal ditaros moal. Ya. Nah, tangtosna engke bakal balik. Karena persoalan yen manusia teh diciptakeun ku Allah dina kaayaan fitrah. Artina jalma diciptakeun ku Allah teh dina kecenderungan kana sae. Mangka sanaos teu acan aya rasul jalmi teh tos aya cenderung kana sae ngan aya ngagugu kana akal sehatna aya oge anu henteu ngagugu kitu engke bakal diukur tina masalah naonna tina masalah akalna tina masalah fitrahna gitu kan pan manusia teh saur rasul disebatkeun yen khuliqal insanu hunafa'a diciptakeun manusia teh dina ayana kecenderungan kana sae. Matak salarosna sanaos teu acan aya risalah jalmi teh tos aya kecenderungan kana sae mah. Tangan engke dina waktos eta aya jalma anu nuturkeun secara fitrah manusana cenderung kana sae, aya oge jalma anu teu mengikuti fitrahna gitu kan. Da simkuring mah yakin sing can aya Islam ge ari maling mah pasti dianggapna pagawean jahat. Pagawean goreng. Lamun teh mah istilahna ngabunuh da pagawean goreng sing can aya Islam oge. Kaasup misalkeun dolim pagawean goreng patut gitu kan komo tos aya Islam. Jadi aya kecenderungan jalmi kana sae jeung kana awon. Tah tidinya panginten persoalan umat anu teu acan aya rasul. Kumaha nu tos aya rasul? Tah di dieu abot di antawisna bakal ditanya tentang ma ilmuka bihadzar rajul naon ilmu anjeun ye ku datangna rasul teh. Jadi ulah dikinten nu teu ngarti kana Islam itu bakal aman. Lantaran bakal ditanya tina persoalan ilmu anu diajarkeun ku rasul. Itu pangheulana di alam kubur teh bakal ditanya teh eta ma ilmuka bihadzar rajul naon ilmu anjeun ye ti rasul ieu ti lalaki nu ieu. Kira-kira ku ibu jeung ku bapak tos kaimpentarisir sakumaha tah ilmu-ilmu Islam anu tos kakuasai. Tah eta teh bakal jadi tangawaler gitu kan. Matak cek sim guring mah kitu kira-kira lamun teh mah nu tara ngaji bisa moal ngajawab. Sigana cek ibu-ibu teh tong boro mah nu sok ngaji nu tara ngaji nu sok oge duka kajawab dukan teu gitu. Tapi tong pesimisnya gitu kan. Tetep yen Allah pangna tapi kau ngawajibkeun nyiar ilmu teh eta Bu.
Yen bakal orang ditanya tina hal keilmuan anu ku Rasul diajarkeun. Tak jalma-jalma mukmin teh pan bakal ngawalerna kitu. Nalika naon ilmu anjeun ieu ti Rasul ieu jawabna teh huwa Muhammadun ja'ana bil bayyinati wal huda fa'ajabna wattaba'na. Oh ieu teh cenah Muhammad Rasulullah sumping ka ieu dunya, sumping ka abdi sadaya mawa ajaran Allah, abdi turut, abdi tumut, abdi ngamalkeun. Kumaha ceuk malaikat? Nam solihan, sok anjeun sare sing tibra. Tapi keur jalma-jalma anu teu apal kumaha? La adri teu terang. Samitun nasa abdi mangan dedengean ti papada jalma cek anu kitu-kitu cek ieu kieu gitu kan. La adri teu terang. Kumaha malaikat? Ternyata lain kalahka miwarang kulem kaeta ruh nu tawaka ruh eta jalma teh, tapi kalahka nampiling gitu kan, diteungeuh kalawan mawa besi anu mun diangkat ke orang Madinah itu moal kaangkat cenah gitu kan. Nah itu ditenggel atuh pugulna ngajerit. Tah dua-duanana nu tibra bakal tuluy ila yaumil kiamah, anu ngajerit oge bakal tuluy ila yaumil kiamah gitu kan. Matak anu tos ngarantunkeun mah dua. Aya anu jejeritan sieun kaburu kiamat, aya oge anu tibra teu inget tanaon gitu kan. Tak kira-kira tah anu kitu bisa moal dipenta. Nu hiji keur tibra, nu hiji keur jejeritan, kira-kira bisa moal dipenta. Tuh nya barorah mikirkeun nasibna masing-masing eta mah gitu kan. Jadi ieu diantawisna dua persoalan. Dina Quran disebut nu ieu maruhna di iliyin, anu ieu maruhna di sijjin. Tah urang teh dibere kasempatan keneh ayeuna teh. Jadi anu tos ngantun mah tos teu tiasa beramal kantun nampi hasil amal di dunya. In khairon pa khairun, upami sae nya sae akibatna, wa in syarron pa syarrun, lamun goreng patutnya goreng patut akibatna. Tinggal dua anu ku aranjeunna dipayuna naha khair naha syarrun kitu. Nah kumargi kitu di dieu tah ulah dugi ka urang teu terang bakal dipenta pertanggungjawaban. Aya patarosan gitu kan, nyata cenah lamun boga ilmu tuluy teu diamalkeun berat eta teh pertanyaanana. Matak mining teu boga ilmu cing bener teu lamun gitu. Pan aya jalmi gitu kan, wah cenah lamun boga ilmu teu kaamalkeun berat tanggung jawabna. Mining teu boga ilmu sakalian justru leuwih berat. Nah maneh teu boga ilmu, pan gitu. Nah itu kan dugi ka aya hiji hadis nu ngeningakeun hasratan yaumal qiyamah man lam yatlubul ilma wa lam ya'lamhu. Pangrugi-rugina jalma jeung panghanjakal-hanjakalna jalma engke nalika aya kesempatan di alam dunya pikeun nungtut ilmu tapi maranana teu hayang pikeun nyiar ilmu. Ieu diantarana nyaeta bahan-bahan penyesalan ke di yaumul akhir. Mata kudu untung gitu kan, ayana kesempatan-kesempatan kanggo tolabul ilmi gitu kan, itu teh lantaran pikeun mengurangi penyesalan-penyesalan ke di yaumul akhir. Nah, jadi anu kahiji Allah nguningakeun falanas alannalladzi na ursila ilaihim, kami baris nanya kajal majalma nu diutus di dinya para rasul. Walanas alannal mursalin, jeung kami bakal nanya ka para utusan, artina ka masing-masing rasul. Naon anu ditanya ku Allah tangtosna lain tina persoalan ilmu, tapi nu bakal ditaroskeun tina persoalan tabligna. Mata Rasulullah dina akhir-akhirna anjeunna dina khutbahna nguningakeun yen teu aya nu diparentahkeun ku Allah ka kaula kajaba sadayana tos didugikeun ka umat. Teu aya perkara nu dicare ku Allah kajaba sadayana tos ditepikeun kanu jadi umat. Jadi teu aya wahyu anu kahilapkeun, teu aya wahyu anu kakantun
ku nabi sadayana parantos didugikeun. Itu sebagai tanggung jawab nabi sebagai rasul. Matak moal aya Bu anu kakantun ajaran Islam teh. Lamun Quran nyangemkeun al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati eta keur nerangkeun jumlahna moal aya nu kakantun, carana moal aya nu kakantun, jeung teu aya anu kahilapkeun, sadayana geus beres. Matak moal aya persoalan anu teu kawalar ku Islam mah. Asim kuring sareng Ustaz Jae, Ustaz Rahmat Najib gitu kan. Upami sasi sakali nampung patarosan istifta gitu kan. Nah, ternyata teu aya patarosan anu teu kawalar. Saatos dibuka teh ieu aya dalilna, ieu aya hadisna gitu kan. Jadi teu aya persoalan anu teu kawalar mangga ti kapungkur gitu kan sabulan sakali bahkan dugi ka sareng dewan nisbahna. Itu sadaya persoalan anu muncul boh kekinian atau mungkin anu memang istilahna hal-hal anu tos naon lami terjadi itu aya jawabanana sadayana asa teu aya perkara anu teu kawaler gitu kan. Nah, ternyata beres persoalan ilmu ternyata anu diproduk ku batur itu sadayana tina Al-Qur'an jadi lengkap teu aya. Tak upami teh misalkeun ieu teu aya jawabanana lain teu aya jawabanana urang mah teu daek ngulik gitu kan salaresna mah. Teu aya jawaban sagala teu ngulik gitu kan. Da sim kuring yakin lamun Rasul tos nyebatkeun teu aya hiji perkara anu ku Allah didugikeun iwalti kaula geus nepikeun sadayana artina beres. Matak dina surat Al-Ahzab dugi ka disebutkan khataman nabiyyin penutup para nabi artina tos beres syariat. Teu aya deui syariat anu anyar. Nah, jadi itu diantarana tanggung jawab nabi teu aya hiji oge anu kalangkung, teu aya nu teu kadugikeun, sadayana beres. Teras boh umat boh para rasul palanakussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Kami engke bakal nyaritakeun dumasar ilmu Allah jeung keur Allah mah teu aya anu gaib. Coba ibu-ibu emut henteu kaping 20 Agustus tahun 2000 naon anu ku ibu-ibu dilaksanakeun. Geus moal emut kan? Nah eta anu urang teh emut moal aya engke catatanana di yaumul lahir. Aya ti mimiti dewasa dugi ka ngantun sadayana komplit. Dugi ka dina surat Al-Kahfi la saghiratan wala kabiratan illa ahsanahu. Teu aya anu alit nu ageng iwal ti kabeh bakal rinci. Ta ieu padawean pagawean aranjeun teh. Nu alus nu goreng ge tembong. Ayeuna mah bu urang tos teu emot nu sae nu mana, anu awon anu mana apa nya. Gitu kan. Jadi lamun teh mah maca dewasa ti usia 15 tapi ka ayeuna kan di payunan sim kuring senior hunggul kan ya di atas 60 sigana mah. Nya sim kuring mah sampai setengah abad gitu kan. Masih kena pemuda. Nya kan dina bahasa Arab apan pemuda sampai 50 tahun kan gitu. Gitu kan. Beda jeung dina qanun asasi gitu kan. Tapi orang nalika ti mimiti dewasa tapi kaki wari tos teu emot mana nu sae mana nu awon. Tapi engke di yaumul akhir ternyata ti mimiti dewasa tapi kangantun ngagebrai sadayana bu nu sae nu awon teh tah ieu ibu bapak pada melan salira nuju di alam dunya teh tah ieu tah anu saraena tah ieu anu awonna. Matak di dinya nya kudu loba istighfar teh bisi era engke mun ku Allah teu dileungitkeun dihapus ku Maha Tah wirang meureunnya gitu kan lantaran falanakus sabiyamin keur Allah mah teu anu gaib teu aya nu gaib teu aya anu nyumput tapi ka istilahna dina Quran disebutkeun tukhfu aw la takhfu nu disumputkeun atau nu teu disumputkeun keur Allah mah nemrak teu aya anu nyumput gitu kan tangke teh ngagebrai sadayana wa ma kunna ghaibin teu aya nu gaib. Nah, nalika dikumpulkan sadayana amal
itu kan nu sae jeung nu awon wal waznu ditimbang yauma idinil haq dina poe eta mah laras timbangan teh pamang sakulat mawazinuhu upami berat timbangan kasaeanana paulaika humul muflihun bagja engke di yaumul akhir wa man khaffat mawazinuhu mun hampang timbangan amal saena paulaika alladzina khasiru anfusahum rugi diri-diri maranehna bima kanu bi ayatina yadlimun kusabab kana ayat-ayat kami maraneh dolim tah ieu engke teh ngagebrai engke teh ditimbang matak pantas aya wazanu qabla an tuzanu kasauran Umar kan coba timbang-timbang amal aranjeun samemeh ditimbang ku Allah ai urang mapan unggal poe nimbang awaknya nya timbang rek Ramadan ya sabaraha kilo gitu kan beres Ramadan sabaraha kilo gitu kan itu sok ditimbang urang ge ngan nimbang awak nu dimaksud ku Umar mah wazanu qabla antuzanu kira-kira timbang-timbang amal kira-kira geus berat nu mana ye mun dengdek teh mah dengdek ka mana ieu teh gitu kan timbangan teh na kana khairun atawa kana syarrun sae atawa awan nah kularantaran gitu ieu aya oge ungkapan hasibu qabla an tuhasabu hisab samemeh dihisab gitu kan pariksa gitu kan mata kurang teh kedah unggal waktos gitu kan marios teh bisi marios teh lain marios fisik unggul tapi parios amal gitu kan lanan dugi ka Umar bin Khattab mapan malah sahabat-sahabat anu sanes kadang-kadang sok naon istilahna ditapakuran kira-kira poe ieu geus sakumaha kasolehan-kasolehan anu yakin diterima ku Allah toki ka anjeunna ngarasa teu acan cukup matak panggih jeung ungi teu aya sanes iwati istighfar lantaran sieun seueur anu awon nah eta aya kalimat khaffat jeung aya kalimat sakulat dina surat anu sering ku ibu-ibu diawas surat na kumaha Bu surat naon Al-Qari'ah fa amma man khaffat mawazinuhu fa huwa fi wa amma man khaffat mawazinuhu fa umuhu hawiyah tapi wa amma man sakulat mawazinuhu fa huwa fi isyatir radiyah upami sakulat mawazinu berat tah kasayanana fa huwa fi isyatir radiyah surga wa amaman khaffat mazinu hampang ta timbangan kasayana pa umuhu pangbalikanana hawiyah neraka hawiyah jadi aya neraka ngaranna hawiyah eta teh neraka hawiyah teh neraka anu pang enteng-entengna keur jalma-jalma muslim anu amalna hampang kahadeanana itu nerakana teh hawiyah gitu kan nah jadi aya dua jadi ulah dianggap yen amal teh moal dikolek di naon istilahna dikumpulkan gitu kan sehingga ku Allah bakal ditimbang kalau timbangan anu salar-salaresna sehingga aya nu sakulat aya anu khaffat nah kumargi kitu mangka di dieu simkuring nyerat sababaraha hadis kanggo ieu mah supaya urang hati-hati lantaran bakal munculna berbagai pasoalan-pasoalan. Saur Abdullah bin Umar yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu simkuring nguping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadauh kullukum ra'in sakabehna aranjeun teh pamimpin tuhnya jadi teu kudu nyalonkeun da geus kullukum ra'in sakabehna aranjeun teh pamimpinna mah jeung hayang da geus atuh nya matak di urang mah nu hayang teh lain hayang jadi pamimpin hayang gede gaji hayang gede upah gitu kan da pamimpin mah atos pan kullukum ra'in sakabehna aranjeun
pamimpin candak dina Al-Qur'an. Dugi ka ku Allah disebutkan khalifatan fil ar. Jadi aya kalimat khalifah. Jadi teu aya manusia anu teu jadi pamimpin sadayana oge. Tah anu paling abot wa kullukum mas'ulun an ra'iyah, bakal ditaros sadayana tina hal kepemimpinanana. Kaning pamimpin teh kudu kumaha tah kriteriana teh Bu Pak? Pamimpin teh kudu kumaha? Upami secara umum gitu kan, tos jelas kahiji amanah. Amanah. Bahkan dina hadis diningakeun kullu syai'in amanatun, sadayana perkara amanah. Jadi teu aya hiji oge jalma nu teu kaamanahan. Jadi teu aya saurang oge nu teu kaamanahan. Is kedah ditunaikeun amanah. Awak amanah ti Allah. Harta amanah ti Allah. Kulawarga amanah ti Allah Subhanahu wa taala. Jabatan amanah. Jadi sadayana amanah ti Allah anu perlu ditunaikeun secara semestina. Lamun teu hianah eta teh. Tak lamun jadi pamimpin teh ieu teh kudu amanah. Jadi amanah teh meureunnan ya, amanah segala rupana gitu kan. Ti mimiti materi, jabatan, rakyat, dugi ka kalabat naon istilahna kulawarga sadayana pinuh ku amanah. Kullu syai'in amanah. Termasuk agama oge amanah. Taksim Guring yakin lamun jalma teu ibadah di alam dunya yaitu khianat. Lantaran Allah ngamanatkeun wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, artinya ya amanah. Bahkan di surat Al-Ahzab inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal fa abainahum an yahmilna wa asfaqna minha wa hamalal insan innahu kana zaluman jahula. Jadi arto Allah ngamanatkeun agama ka gunung, ka langit, kabeh nolak, tapi ku Adam ditampi. Naon sababna? Lantaran pemikiran jalma mah kadang-kadang lamun disodorkeun teh dua patarosan teh, mun dilaksanakeun kumaha, lamun teu kalaksanakeun kumaha. Nalika diterangkeun ku Allah mun dilaksanakeun tuh surga pahala ti Allah kalawan luar biasa, tapi lamun teu dilaksanakeun tah ieu neraka siksa ku jelema mah nu katembong teh lain neraka tapi surga. Entak ayeuna paboro-boro teh naon nu katempo teh da lain urusan amanahna. Gitu kan, naon nu katempo tah kudu nyaralonkeun teh. Tuh nya fasilitas, gaji, aya bulanan, aya naon deui, aya mingguan, bahkan aya harian kan. Nu kabaca kan etanya. Rata-rata ku manusia itu manusiawi. Nu kabacana nyaeta tentang masalah kehidupan duniawina. Jarang lamun ieu amanah teu kajalankeun kumaha tah nasib ka dia mulahir. Sigana mun malalikir kitu mah rada hararese kitu nya. Sim Guring maparin contoh kitu nya. Da sigana mah di sadayana daerah. Lamun teh mah aya pilihan kades kan paboro-boro nya. Modalna garede gitu kan, naon kabaca. Tapi lamun teh mah tong make jeung pimpinan jamaah, pimpinan cabang da rembung eta teh. Nah apangna pimpinan cabang ararim. Lamun pas diangkat pimpinan cabang langsung berbicara, ieu teh amanah berat mun abdi teu kalaksanakeun kumaha gitu kan. Tapi kumaha upami kades. Aya teu nyarios kitu. Teu aya kan ya, gitu kan. Jarang nyebutkeun ieu teh amanah, aduh abdi berat, bade mundur moal kitu eta teh. Gitu kan. Naon sababna? Memang manusiawi gitu kan. Manusiawi kadang-kadang nu katempo antara nyaeta naon istilahna kesejahteraan dunia jeung kesejahteraan akhirat itu langkung cenderung nu katempo kesejahteraan duniawi gitu kan. Matak etanya perluna iman teh kitu. Datu iman mah tuh hese gitu kan, rek memprioritaskan akhirat, lamun teu boga iman bisa moal. Justru aya jalma nu memprioritaskan akhirat lantaran boga iman. Iman kana poe akhir, lamun teu boga iman kana poe akhir moal aya jalma memprioritaskan akhirat. Matak pan aya tokoh Indonesia nyebutkeun cenah
Ari bab akhirat mah eta mah dongeng para kiai itu nya nyebutkeun naon ge. Lain disebutkan itu pidawa Allah gitu kan, pidawa Rasul, tapi disebutnya dongeng kiai keur nunjukkeun teu percayana. Jadi kumaha rek bisa solehna lamun jalma geus teu percaya kana akhirat. Bu Pak, ari dasar kasolehan teh kunaon eta teh? Dasar soleh. Dasar soleh mah dua, Pak, Bu. Lamun hirup geus kabita ku surga, sieun ku neraka jadi soleh geura. Lamun hirup geus kabita ku surga, kabita ku pahala Allah, sieun ku nu ngaran neraka, sieun ku nu ngaran siksa Allah, geura soleh hirup mah. Da nu jelema daroraka teh teu kabitaeun ku surga jeung teu geusieun ku neraka. Lamun jelema geus teu sieun ku neraka kudu kunaon atuh nasehatna? Mun jelema geus teu sieun ku neraka jadi kunaon nasehatna teh? Tinggal ngadaguan siksa Allah aja jelema nu kitu mah gitu kan. Moal bisa bahkan jelema nu doraka mah pan tepi ka nangtang-nangtang geus sederhana mah mana siksa Allah teh mun nya mah aya turunkeun ayeuna tepi ka tingkat kitu pan jelema kafir mah. Matak di dieu urang perlu memupuk iman naon ibu bapak tepi kawani wakaf nya wakaf. Padahal tanah mahal, ngalah duitna hese, tapi bisa wakaf. Naon tanu jadi dorongan daek wakaf? Boga keimanan dina diri, yen eta teh ieu teh keur kapling engke di akhirat, keur di surga kan gitu. Lamun jalma teh boga kayakinan kadinya kumaha? Tong boro mah make jeung kudu ngawakafkeun ageng-ageng ngaluarkeun sedekah infak oge lebar atuh. Bade ngaluarkeun 100.000 200.000 oge mikirna lila. Hayo menimbang mengingat begitu. Hese memutuskan gitu kan. Hayo menimbang mengingat. Aya dongeng. Ajik si bapana teh kieu, wah cenah mah kemanya lamun boga rezeki pokona mah asupan kenceleng Jumat teh lah cenah ulah 10.000 engke mah urang 100.000 gitu kan. Gitu kan nya sok Pak didoakeun lah sing menang rezeki cenah urang teh beh gede infak teh gitu kan. Ternyata nya benang rezeki pan derepan sakali mangsa teh mawa duit teh rada gede tah ka masjid teh ku pamajikanna ditanya, "Ari Bapak rek ka mana?" Cenah mawa duit teh gede-gede teuing. Heuh pan rek jumaah. Pira ku jumaah gede-gede teuing mawa duit teh cenah. Geus ka dieu ku abdi tukurkeun. Da poho eta teh heuh sok atuh mah cenah tukurkeun. Dare ditukurkeun ku pamajikanna. Tah ieu Pak geus ditukurkeun dipilihan teh angare nu leutik. Angare nu 2.000 gitu kan. Tuhnya tapi ka tingkat kitu matak upami bade kasayaan mah entong ngalamun boga na sabaraha sok harita ulah hayu engke justru geus gede mah lain deui mikirna teh gitu kan. Setan teh atuh Bu luar biasa. Jadi bakal ngadodoho kumaha sangkan teu terjadi niat-niat anu sararae. Itu kan loba jalma nu niat alus tapi teu praktek gitu kan. Mata kejadianana ayeuna teh loba jalma anu beunghar ku niat miskin ku amal. Mending mana tah beunghar niat atau miskin amal? Lamun beunghar ku niat raratana jelema miskin, tapi lamun miskin ku amal raratana jelema beunghar. Ini jelema beunghar miskin ku amal gitu kan. Tapi jelema miskin beunghar ku niat. Pokona malah sagede kitu mah mun abdi beunghar mah kosorangan teh kudu ngalibatkeun batur tuh bala leungar nya niatna gitu kan. Dare boga duit kumaha cing atuh ulah kusorangan kahadean teh sok ngiluan sararea gitu kan. Tah jelema beunghar kan rata-rata kitu sok ngiluan cenah keune nu 1.000 nu 10.000 gitu kan. Gitu kan tuhnya. Jadi nalika istilahna aya lain deui kan. Memang setan bakal kitu ngamodipna kumaha carana jelema sangkan teu migawe kana kahadean-kahadean. Nah, gitu Bu, kade amanah sadayana. Amanah. Pemimpin teh kudu amanah, kudu adil, kudu jujur, pan gitu kan. Bahkan Sim Kuring ngutip kasauran Umar bin Abdul Aziz, pemimpin teh aya 5. Saur Umar bin Abdul Aziz kahiji fahiman, anu kadua soliban, anu katilu na haliman,
anu kaofatna afifan, anu kalimatna nyaeta aliman. Itu kriteria pemimpin. Seorang pemimpin kudu faham, seorang pemimpin kudu tegas, seorang pemimpin kudu menghindar dari sesuatu yang dosa, seorang pemimpin kudu naon istilahna mengerti gitu kan, karena persoalan gitu kan. Mata kecerdasan itu diantara kriteria seorang pemimpin gitu kan. Mata kadang kayak bisa milih pemimpin nu bodoh itu riweuh. Jangan pemimpin nu pinter gitu kan. Nu cerdas itu kan, nu ngarti karena Islam. Lantaran nu dipimpin oge mayoritas orang Islam atau nya dipimpin kudu jelema nu ngarti karena Islam. Jadi mayoritas muslim maka pemimpinnya kudu jalma anu menguasai dan memahami Islam. Lamun teh mah nu dipimpinna kaum muslimin tapi nu mimpinna teu ngarti kana Islam nya teu nyambung atuh sagala rupana oge. Nah, makanya di sini itu kan ada sebuah kriteria pemimpin. Nah, sadayana ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyah. Imam itu pemimpin dan bakal ditanya tina hal kepemimpinanana. Jadi kade lamun jadi imam teh pan kudu sing laras gitu kan. Kudu sing laras jadi imam teh. Matak diantarana naon tah kriteria seorang imam teh? Kahiji jalma anu seueur hafalan Quran gitu kan. Anu kadua lamun sami seueur hafalan hadis. Lamun sami usia mana nu pangheulana Islam gitu kan. Saha nu pangpayuna Islam gitu kan. Tah ieu jadi usia kan nu kaopat gitu kan. Matak bilih teh mah misalkan di dieu aya murang kali usia 15 tapi hafid Quran nya wayahna bapak-bapak kudu jadi makmum. Lantaran usia mah kaopat gitu kan tetep nu pangheulana teh nyata Al-Qur'an hafal itu kan ada kriteria. Tangke seorang imam kan bakal dituturkeun gitu kan. Nu ngaran dituturkeun nya kudu jadi uswah gitu kan. La yukabbiru hatta yukabbiru wala yarka'u hatta yarka'a gitu kan, wala yasjudu hatta yasjuda. Artinya dituturkeun gitu kan imam. Tah engke dina bagian terkecil warrajulu ra'in fi ahlihi, pamegat pamimpin di kulawargana wa huwa mas'ulun an raya, bakal ditanya tina hal kapamimpinanna. Ieu mah bapak-bapak sadayana. Kade Pak urang teh bakal ditanya lantaran pemimpin keluarga. Gitu kan. Laras henteu ya mimpin kulawarga teh gitu kan. Bilih teh mah mimpin kulawarga teh mawa kana jalan anu lepat. Ngarahkeun istri, ngarahkeun anak gitu kan. Itu bakal jadi pertanggungjawaban gitu kan. Jadi ieu ulah gaduh emutan salaki mah cukup pengen napakohan teu tiasa kitu. Tapi seorang pemimpin di kulawarga tetap bakal dipinta pertanggungjawaban ka mana mawakna kulawarga ieu. Tak teu meunangnya acuh gitu kan. Kan baelah mah ayeuna mah urang masing-masingnya teu bisa kitu geus rumah tangga mah. Mamah kawetan, bapak kakulon moal bisa kitu. Jadi artinya seorang pemimpin harus tegas dan harus mengarahkan. Kalimat qu anfusakum wa ahlikum nar teh kan keur pamagat eta teh. Gitu kan. Nah, anu kadua. Nah, yen wal mar'atu ra'yatun fi baiti zaujiha. Ibu-ibu oge pamimpin di bumi suamina gitu kan. Matak ieu mah jadi sub gitu. Secara umum pamagat, tapi sub didinya aya nu ngaran istri. Tak nalika sim goreng ditaros ari keur top leader saha lalaki ngan lamun keur janten pembantu mangga gitu kan. Misalkan jadi menteri kewanitaan ku wanita mangga eta mah piraku menteri kewanitaan ku lalakinya gitu kan. Berarti ada subna gitu kan. Top leadernya tetap gitu kan, tapi bagian-bagian itu teh masalah gitu kan, topnya gitu kan. Sehingga di sekolah gitu kan nya ari
mudir mah meureun lalaki, tapi ari pembantu mah operator bidang kurikulum, bidang itu bidang ieu, kaasup guru kan teu jadi masalah gitu kan. Nah, jadi ieu upami bade ninggal kana hadis nu ieu gitu kan, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zaujiha wa mas'ulun an ra'iyah, wal khadim pembantu oge pemimpin fi mali saidihi nyata tina harta dununganana, wa mas'ulun an ra'iyah. Jadi di dieu sadayana itu bakal ayana pertanggung jawaban. Nah, naon tah diantawisna anu dipertanggungjawabkeun ieu diantarana dina hadis anu katilu ti Barzah al-Aslami ola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama abdin, tidaklah bergeser kedua kaki seorang hamba hatta yus'ala an umrihi, sehingga bakal ditaros tina hal umurna bima abnah. Tuh nya dibeakeun dina naon eta umur teh. Jadi ketika manusia di usia 120 hari eta teh Bu, dina usia 120 hari teh ku Allah teh geus ditangtukeun dicabutna deui ruh. Jadi maot man tong dipikasieun, tong dipikahayang. Dipikasieun da geus waktuna mah moal bisa sambung. Dipikahayang ari can waktuna mah angre hirup deui gitu kan. Aya jalma gitu kan eta lantaran banyak problem, banyak masalah, tapi kak nyaritana teh kaunggal jelema, daripada hirup siga kieu mah mending maot teh abdi mah gitu kan. Eta kaunggal jalma hayang maot lantaran banyak masalah, eta dikeresakeun geus gering ripuh ge jag-jag deui can waktuna tuh make jeung kudu dipikahayang. Aya jalma bakat tingkusieun maot eta teh nalika harita waktu Covid, tapi ka istilahna batur mah geus bergaul ieu mancan masih keneh di bumi teh dikunci di karantina. Tapi ka batur mah geus ka mana-mana ieu mah teu wauh jeung jelema terus di imah teh gitu kan ngonci maneh gitu kan. Tapi ka si anu nganteuran barang tuangeun teh digantungkeun dina pager cokot anjal lebet deui. Wah tapi ka kitu eta ternyata bakat tingkusieun maot peteknya gering ripuh gitu kan, gering ripuh gitu kan, pas dibawa keluar maot tuhnya. Jadi terjadi gitu kan. Makanya ketika muncul sebuah, ya ini sebuah naon istilahna teh dina bahasa Sunda mah panyingsieunnan ceuk sim geuring mah. Jadi seolah-olah virus Covid teh mematikan gitu kan. Jadi nu keuna pasti maot kan gitu kan. Jadi sehingga banyak manusia 90% leungit tauhidna. Teu inget yen maut teh Allah anu nangtukeun kan. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Itu kan tidak akan bisa bergeser gitu kan. Kalau Allah sudah menetapkan, moal bisa ditunggu-tunggu. Lamun Allah can dugi kana ketetapan, moal bisa jalma maot. Kajian kumaha wae oge. Gitu kan. Makanya itu satu-satunya pesantren sa-Indonesia dina masa semuanya online, saya gunakan secara offline. Yang lain tidak membagikan ijazah, saya bagikan ijazah. Dan saya sengaja pada waktu itu mengundang Pak Bupati. Itu tara-tara ge ngabagikan ijazah, ngajak ngundang Bupati gitu kan. Pak Bupati datang, Pak Ustadz ini gimana? Banyak orang gini gitu kan. Katanya kan ini ya jaga jarak dan yang lainnya. Cek sim kuring teh Pak Bupati maaf ieu teh kan bupati nu anyar, jadi ibu jeung bapak hayang panggih cing teh kumaha ngahalanganana kan tapi kayak gitu. Gitu kan. Dan saya membuktikan gitu kan, konfirmasi dengan aparat pemerintah, baik dengan kepolisian dan yang lainnya, saya tanamkan tauhid kepada santri dan guru-guru, coba gitu belajar. Dan ternyata belajar seperti biasa, silakan Pak, saya minta bagaimana seharusnya secara kesehatan. Saya gunakan secara kesehatan gitu kan. Kemudian dilakukan dan alhamdulillah itu kan
Bahkan ada ada santri yang COVID gitu kan, dan tidak diberitahukan kepada yang lain, kepada keluarganya. Ternyata diantar oleh keluarganya ke sana kemari, ternyata tidak ada apa-apa. Tuhnya, ini banyak pembuktian-pembuktian. Nah, makanya saya yakin bahwa kematian itu bukan kita istilah ngahaja-hajakeun, tapi kita jangan terlalu terbawa dan hilang, lupa terhadap ketentuan Allah Subhanahu wa taala gitu kan. Bahwa kematian itu. Ini yang kumpul di sini mungkin mantan-mantan Covid-nya. Mantan Covid unggulnya ya, bari tos sararpuhnya. Nah, raya kene di alam dunia. Bu, masih raya kene di alam dunia. Kena Covid. Kena. Kenapa masih ada? Tuhnya can waktuna gitu kan, can waktuna. Dan memeh Covid oge loba nu maot giniannya. Gitu kan, dan lantaran sudah waktunya. Nah ini. Tapi yang jadi pertanyaan, ketika kita menjelang dewasa sampai meninggal, ini beakna dipakai naon eta umur? Tah gitu nu jadi pertanyaan. Beakna dipakai naon? Saya masih ingat pertanyaan Ustadz Sodikin Allahu Yarham, Ustadz Sodikin Logam. Pas begitu beliau dialog, nanyakan ke tukang beca. Dia tanya, Pak, hari sadidinten naon pada melan teh? Nya cina ngabeca Ustadz cenah. Tiap hari. Tiap hari. Ari eta cina ngabeca teh keur naon? Ya cina ngabeca mah Ustaz teh kanggo milarian artos atuh cina. Eta lamun geus meunang duit cina keur naon? Nya keur tuang. Ari eta tuang keur naon? Pan beh boga tanaga. Ari boga tanaga keur naon? Keur ngabeca. Ari ngabeca keur naon? Neangan duit. Ari duit keur dahar. Dahar sangkan boga tanaga. Geus boga tanaga sangkan ngabeca. Pak ngan sakitu cina hirup teh. Cing kira-kira lamun hirup siga kitu naon ieu teh ceng-celenganana. Ini isuk-isuk ka pabrik. Gitu kan, balik peuting, isuk balik deui ka pabrik, balik peuting gitu hos maot ngan sakitu dipake dunya teh. Inilah yang akan dipertanggungjawabkan untuk apa? Ini umur yang Allah berikan dibeakeun kana naon itu? Mun baheula mah meureunnan urang Ciganitri, urang Bojong Soang gitu kan, ibu-ibuna beak dipake ngarambet meureun umur teh gitu. Tapi da ayeuna mah geus teu aya sawahna pan nya. Bapak-bapak dipake ngamacul meureun gitu, tapi geus teu aya nempat paculeunana. Nah, pertanyaannya begitu. Cing itu kira-kira tina dewasa tapi ka maot dipake naon ya umur tapi ka beak. Duh, makanya disinilah hebat kalau Rasul mengingatkan, gunakanlah umur ini untuk berjuang. Untuk berjuang gitu kan, untuk berjuang, untuk beribadah. Apapun yang kita lakukan nilainya nilai ibadah. Apapun yang kita lakukan nilainya adalah untuk berjuang li'ilai kalimatillah. Pek usaha keur naon boga duit. Pek gawe keur naon eta gawe. Sesuai tidak dengan aturan-aturan syariat, karena ada orang yang bekerja itu bukan suatu kebaikan. Makanya dalam Al-Quran ada kata-kata laha ma kasabat wa alaiha mak tasabat. Yang satu laha, yang kedua alaiha. Berarti kasab seseorang di dunia ini ada yang jadi pahala, ada yang jadi siksa. Itulah bedanya, ada laha dan ada wa alaiha. Kedua, cek Nabi wa an ilmihi bima amila fihi, tentang ilmu sejauh mana diamalkeunana. Jadi boga ilmu teh keur naon ieu teh. Da ayeuna mah loba jalma neangan ilmu teh keur dudunya. So rata-ratanya boga ilmu teh lain keur beramal soleh, tapi kadang-kadang untuk duniawi. Matakbul lamun teh mah dipinta kesempatan untuk mewakafkan ilmu kudu bahagia. Nah eta tanu jadi ceng-celengan mah. Kan ayeuna mah rata-rata boga ilmu teh kan nya keur dudunya. Mana buktina? Kalau guru
itu sekarang pas tepi kana waktu nah hari guru itu pasti demo. Naon demo sababna? Gaji kurang atau gaji tidak naik. Berarti betul dia mengajar itu karena dunia. Dalam lain karena dunia mau terjadi sama modal gitu. Da can kabejakeun guru pesantren demo kamu diram. Naon sababna geus beda niat eta mah. Saya menjadi mudir am dari tahun 2007 sampai sekarang dengan punya asatid 100 orang. Murid 1000. Gitu kan? Tapi dengan bukbrak, boga duit sabulan sakieu sok bagikeun ka asatid, boga duit sakieu per bulan bagikeun. Teu aya sugan misalkeun menuntut harus sesuai dengan mata pelajaran, sesuai dengan jam pelajaran atau dengan UMR, tidak ada. Naon sababna kan geus beda niat eta mah nya. Tapi lamun urang misalkeun ngajarna lain niatna kitu pasti bakal nuntutnya. Siga ayeuna kan istilah kenapa kalau misalkan sampai hari buruh demo wajar karena dia kerjanya untuk uang. Ketika tidak nyampe kepada kebutuhannya otomatis karena kerjanya untuk uang, gitu kan? Cing ari Pak Haji Apip jadi DKM untuk uang bukan? Sabaraha gaji jadi DKM Pak Haji? Gitu kan? Tuh. Insya Allah gajinya 1 juta. Pak Haji gajinya 1 juta. Naon 1 juta? Satya, jujur, taat. 1 juta satya, jujur, taat gitu kan. Itu kan. Nah ini yang harus tertanam. Pokoknya setia, jujur, taat gitu kan. 1 juta itu teh. Kada ilmu. Sejauh mana dia ilmu diamalkan? Makanya dalam Al-Quran mengingatkan. Kaburo maktan antakuluna ma la ta'lamun. Allah alangkah murkanya orang-orang yang mengatakan yang dia tidak mengamalkan. Itu kan berarti ada ilmu yang tidak sejalan dengan amal. Matak anu dipenta ku ibu jeung ku bapa naon ka Allah teh ilmu naon Bu? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Naon ilmu nu manfaat teh? Naon manfaat teh? Tuh teka artikan nya. Sakitu dipenta unggal waktu Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, aku memohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. Naon ilmu nu bermanfaat teh? Ilmu yang bermanfaat itu adalah dengan ilmunya dia mendapatkan pahala dari Allah. Dengan ilmunya mendapatkan pahala dari Allah. Artinya dia mengamalkan, mengajarkan, kan begitu. Sehingga memberikan pahala terhadap dirinya berarti ilmu nafi'an. Karena ada dengan ilmu bukan memberikan kebaikan tapi memberikan kejelekan. Kenapa? Karena dengan ilmunya dia berbuat jahat. Dengan ilmunya dia berbuat maksiat, kan begitu. Berarti dia memiliki ilmu tapi tidak memberikan pahala, bahkan memberikan siksa. Itu kan minimal aya ilmu teh ngan sekedar kontribusi untuk dunia saja, tidak ada untuk akhirat, dan itu kosong dari nilai-nilai nafi'an. Kemudian yang keempat, ini yang paling berat, wa an malihi aina iktasabahu wa fima anfaqtahu. Harta ini akan ditanya dari mana datangnya dan kemana keluarnya. Gitu kan. Matak aya istilahnya haram arid. Haram arid itu apa? Haram ketika cara mendapatkannya. Lamun urang tina riba, Bu, tina ribanya tuluy dipeserkeun kana sangu, tuluy dipasak, dituang ari sangu eta halal haram. Halal kan sangu nama. Iya. Tapi haram lantaran cara mendapatkan uangnya itu kan gitu. Moal ngadak-ngadak misalkan duit riba dibelikan karena cikopi jadi pahit moal. Gitu kan? Tetapnya rasanya seperti itu. Tapi kenapa bisa disebut haram? Karena haram bukan kopinya, bukan gulanya, tapi haram dalam hal mendapatkannya. Itu akan ditanya. Di mana menang duit teh?
Kumaha carana menang duit teh? Itu kan bakal ditanya ku Allah teh. Carana kumaha gitu kan sampai mendapatkan itu. Makanya ada hadis yang menerangkan bahwa apa istilahnya al-bai'ul mabrur gitu kan, dagang yang paling baik adalah harta yang paling baik itu adalah mencari dengan tangannya sendiri, itu kan ada. Berarti dia betul-betul gitu kan dengan atau dengan mencari itu ya sesuatu yang benar gitu kan. Nah jadi ini harta ini. Yang kedua akan ditanya kemana keluarnya. Kenapa ditanya? Karena tidak ada orang yang tidak punya uang kecuali semuanya akan mengeluarkan. Kungsi ibu-ibu tengah luarkan duit dina sapoe. Mulayanya bapak-bapak pasti ketika dapat pasti mengeluarkan, itu sifat uang. Makanya uang disebutnya arod. Kenapa arod? Goir sabit, tidak bisa diam. Lamun orang kenging itu ngenerjel hayang keluar duit mah. Itu kan. Ibu-ibu lamun nyekal duit nerjel eta teh, unggal katempo hayang meuli eta teh. Nya teh eta pedah nyepeng artos gitu kan, unggal nu katinggal peserkeun, unggal anu kadangu peserkeun kan. Itu kan maksa duit mah. Da bapak-bapak oge teu balanja teh lantaran teu nyekel. Dari nyekel mah sarua gitu kan. Pokona mah abdi mah cukup boga sepeda motor kieu oge lah cukup gitu kan. Kitunya. Da keur teu nyekel teh duit. Nah motor kieu urang gantikeun ku nu leuwih alus tuh nya keluar. Gitu kan. Geus Stepan gitu ayeuna nyekel deui duit. Iya jadul ya orang ganti deh rumah kan gitu. Dulu kita berpikir ya Allah asal aya keur ngagolere tong gede-gede teuing pan gitunya. Asal aya keur ngagolere ulah ngontrak-ngontrak teuing. Ternyata Allah kabulkan gitu kan. Kumaha ya Allah padahal tambah kamar teh 2. Kumaha lamun teh menyekel deui duit ya Allah urang tambah deui nama 3 kamar teh. Tulu ya itulah sifat. Jadi tidak ada orang yang tidak mengeluarkan uang. Nah lantaran tidak ada orang yang tidak bisa mengeluarkan uang, maka Allah memberikan pintu tuh, pintu wakaf, pintu sodako, pintu jariah gitu kan, supaya non supaya nyangkrung ke akhirat da teu dibere panto eta mah beak teu pupuguh. Ya ibu lamun aya manuk 10 ditembak hiji tak tinggal saberji. Tuh nya tinggal hiji dan salapana mah hiber. Lamun bapak-bapak punya uang sampai 1 miliar kemudian 100 juta diinfakkan, jadi uang bapak itu yang mana? Yang 100 juta. Nu sajana naon? Belum tentu nasibnya. Gitu kan? Mata kira-kira tah artos bapak ke akhirat ge sabaraha persen tina kekayaan? Ngahulengnya udah bingung da bareuna eueuh ngitungna oge. Lamun aya maka hitung bareuna. Jadi berapa persen? Kalau Abdurrahman bin Auf sampai berani mengatakan 75% dari kekayaan aku alokasikan untuk jihad fisabilillah. Berapa 75%? Kalau saya hitung-hitung kurang lebih itu dari 15 triliun itu 8 triliun 9 triliun itu dialokasikan untuk sabilillah. Itu kan itu dari kekayaan 15 triliun itu 9 triliun. Kurang lebih begitu. Orang tina 1 miliar sabaraha persen tah. Nyantong ngalamun ratusan juta ina 1 miliar lah gitu kan. Nah itunya mata ieu Bu Pak momen itunya menghirup keneh lah sok alokasikeun itu orang. Da ieu mah tepi ka yaumul kiamah moal robah status moal. Rumah bapak yang ditinggal, rumah ibu yang ditinggal ketika ibu bapak meninggal itu akan robah status jadi pindah nama anak. Anak jual berarti pindah nama orang lain. Kalau masjid ini sampai akhir zaman moal robah-robah. San rek wani ngajual. San rek wani ngajual. Moal kan? Ini wakaf. Ini ukuran duniawi. Di kampung saya gitu kan, ini pesantren kemudian rumah itu sekelilingnya saya tahu
ini sawah ini, blok ini punyanya Pak Haji Anu, ini blok ini Pak Haji Anu, Pak Haji Anu, saya tahu persis. Ternyata sekarang semuanya itu nggak ada nama Pak Haji itu, dan tanah pun sudah tidak ada. Siapa yang memiliki? Koayung. Itu kan semuanya Koayung, milik si Koayung, si Aseng kabeh. Itu kan. Tetapi pesantren yang saya pimpin itu luasnya cuman 500 tumbak. Itu kan dari berpuluh-puluh orang. Ini tidak rubah. Namanya tetap orang itu, tanahnya tetap tidak hilang. Dan ternyata kemakmurannya sampai merasakan ribuan orang kan. Di situ pakai sholat, di situ pakai belajar, di situ dipakai dakwah dan yang lainnya. Semuanya merasakan. Biraku tengalir kehadianan atau kamu wakib gitu kan. Nah itu. Ini tanah yang saya tahu, ini blok anu. Si Pak Haji Nages Marahot ngarana geus teu aya. Tanahna oge geus milik anu sejen, itu kan berubah. Itu kan jadi Koayung kabeh, dipake naon? Aya nu dipake tuhnya. Sakinten dipake bumi, aya nu dipake gereja dan yang lainnya teh. Ya. Padahal eta teh tanah baheula teh Pak Haji Anu nu boga tanah eta teh ayeuna menjadi gereja atunya. Itu kan. Tapi yang diwakafkan bisa rubah tidak? Tidak. Ini sampai ila yaumil qiyamah ini masjid tidak akan rubah. Tanahnya mulai wani ngajual. Kalaupun kita sudah tidak ada, akan ada pelanjutnya untuk memakmurkan. Dan ini akan terus mengalir kepada muakib gitu kan. Nah, mantak di dieu kade harta mah bakal ditanya kamana jeung ti mana. Oleh sebab itu yang terakhir wanjismi fi ma'ablah, badan akan ditanya sampai digunakan dalam hal apa sampai rusak. Ibu-ibu dulu disebutnya naon Bu? Baheula ibu-ibu. Baheula teh ibu-ibu teh disebutna teh gumelis, gareulis. Ari ayeuna disebutna naon? Ayeuna mah disebutna ge gumusut. Nya uruyud. Tah ti mimiti gumelis jadi robah eta dianggo naon tah Bu? Bapak-bapak baheula disebut naon? Gumasep gitu kan. Areina gumaki, enak geus araki-aki itu nya. Geus araki-aki ayeuna mah. Ulah boga ngarasa kasep wae Pak urang teh gitu kan. Ayeuna mah. Sigana mah lamun dipaclangkeun ku si ibu geus moal payu ayeuna mah. Nya lamun diusir ku si ibu teh geus moal payu ayeuna mah da geus teu kasep deui gitu kan. Tuh, rubah. Yang jadi pertanyaan tah rubahna ti mimiti kasep tapi kan jadi ripuh kieu dipake naon tah? Dipake naon? Dipake ka pabrik unggul? Dipake ka sawah unggul? Atau dipake naon tah? Nah, ini pertanggungjawaban. Oleh sebab itu, maka pada hadis yang keempat, orang yang pintar adalah mandana nafsa wa alima lima ba'dal maut wal aziz manittaba nafsa hawa wa tamanna 'ala Allahil amani. Orang yang cerdas adalah jalma anu sok ngahisab dirina, beramal pikeun kahirupan sabada maut. Itu pintar. Jadi nu pintar mah jalma-jalma anu milarian bakal ayeuna ke akhirat pintar eta teh. Tapi jalma anu lemah, jalma anu bodoh, orang yang senantiasa mengikuti hawa nafsunya dan kepada Allah itu hanya sekedar bengangan-angan. Engke lah lamun, engke sugan, kan begitu. Bu hayu ngaji engke lah tos nyalse cenah ayeuna mah repot keneh. Hayu Bu bersodaqah kelah geus naon tender ieu cenah geus jadi gitu kan. Geus berhasil ayo melamun ka Allah teh gitu kan. Jadi tamanni ala Allah. Nah, oleh sebab itu maka disinilah keterangan yang terakhir untuk menerangkan ayat yang di atas. Kata Jabir, tudu'ul mawazin yaumal qiyamah, akan ditimbang di hari kiamah, fatuzanul hasanat wasayah, ditimbang kebaikan dan kejelekan. Paman rojahat hasanatu, barang siapa yang lebih kuat
kebaikannya, ala sayyiati daripada kejelekannya, mithqal habbah seberat biji, dakhalal jannah, dia akan masuk surga. Wa man rajat sayyatu, barang siapa yang kuat kejelekannya, ala hasanati daripada kebaikannya, mithqal habbah sebesar biji, dakhalan nar, maka dia akan masuk neraka. Qila ditanya, wa man istawat hasanatu wa sayyah, bagaimana kalau sama kebaikan dan kejelekannya? Qala, Nabi menjawab, ulaika ashabul a'rab, maka mereka itu ashabul a'rab. Nanti akan diterangkan di dalam surat Al-A'raf. Nanti ada proses dulu sebelum ia nanti dieksekusi ke surga dan ke neraka. Nah, itu mungkin untuk kajian malam ini. Mudah-mudahan ini sebagai tadkirah dan ibroh untuk kita semuanya. Sekian, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.